Rumasa hirup katungkulan ku dunya nepi ka poho bekel keur engke jaga. Sapopoe ukur ngagulung perkara anu teu guna, melaan dunya anu moalana. Harta, pangkat, jeung dunya hiji waktu bakal sirna. Termasuk urang, urang ge bakal euweuh di ieu dunya. Da geuning nya, hirup di dunya mah ngan ukur samentara, aya balitunganana. Duh Gusti ya Allah, hampura diri saukur nyieun perkara anu ngadeukeutkeun kana dosa. Ucapan anu hayang robah ngan saukur basa, teu jeung laku lampahna. Hampura Gusti, ka indung bapa sok nyieun tunggara, nepi ka ngecelakeun cimata anu nyieun luka. Ya Allah, hampura abi, bingbing abi supaya ngajauhan hal anu teu guna, anu tiasa nyeketkeun diri ka salira.